Tobat aing euy. Diomongan teh geus diulik we euy, macem-macem teu tuah teu dosa diusik malikeun. Goblok deui euy. Abong letah tetulangan si abong beuwir teh diwengku. Sok saucap-ucapna aing ngomong teh. Pan geus sidik aya paribasa mulutmu harimaumu. Tajaga sungut teh ulah saomong-omongna. Bisi aya nu kasinggung. Geus kieu rek kumaha sia? Sok. Loba nu kasinggung. Leuheung mun saurang dua urang mah nu kasinggung teh. Ieu mah kabeh sa-Jawa Barat kasinggung teh. Goblok teh. Cik jaga omongan teh sia teh jelema pintar euy. Jelema ngarti meureun sia teh. Nu teu tuah teu dosa diusikeun. Goblok teh. Aing orang Sunda, aing asa kasinggung. Aing orang Sunda tah. Beungeut aing beureum teh getih Sunda asli aing teh. Kurang ajar pisan. Sia teh jelema pintar meureun euy. Cik jaga omongan teh. Jaga sungut teh. Bisi aya nu kasinggung, saacan ngomong kumaha teh mikir heula, aya nu kasinggung moal ieu teh. Main beledag wae ngomong teh sia. Geus kieu teh kumaha si lain sok. Omong-omongna sia teh. Goblok teh. Loba nu nyeri hate euy ku kalakuan si lain deui teh. Sa-Jawa Barat ieu teh raramek deui teh. Sok, si aing rek kumaha geus ieu.